Imah Amang gelaga keneh tuh ka dieu we. Mang kenaon mang? Kipai ka sok di Imah Amang. Kenaon mang? Naon? Kenaon? Cicing. Mang sore aya perlu tak mang? Eueuh, Antar urang tuh mang mana? ka desa. Naon? Erek Naon nyen teh ka desa? erek nyen da simili mang. Naon da simili sia? Eta ning surat pinah. Naon cenah pai da simili pai? Teuing lieur. Ini surat pinah mang yang surat pinah da simili. Domisili goblok, beun da simili. D O M bener S pai. L I Pai. dosimili Deodo, Deodo MIMI, MMI SIC, SIC Lili, Lili domisili. dosimili. Halo. Rumah mana we lah, ek naon, ek naon. Yang surat pinah mang Maksudnya erek minang ke naon. minahkeun doma. Doma. Heeh. Cenah kumaha teh nu bangun teh? Urang teh erek ka itu antingan minta antar ka amang. Heeh. Pangenkeun da simili. Ayo doma di sahapan mana mah teu boga doma. Hah? Mana mah teu boga doma. Aya maro Maro, saha marona? di Sidika. Oh, Antar ka itu mang erek surat pinah. pinahkeun ka mana? Erek pinahkeun ka Ramatuk. Doma mah ke domisili. Heeh. Kapan sarua kudu jelema jiga jelema tuh mang kudu boga surat pinah. Lieu sama anjing. Banyak doma kudu make domisili aya di sia biasa we doma mah pinahkeun we. Untung mang Pak RT na bisa nyarekan. Moal tanggung jawab aing. Ieu sia mah entar rempah otak teu cager-cager di kamari. Pan bisa nyarekan berapa RT na cenah mana orang mana boga dosimili itu cenah. Salah diri ngawangkung lagi domisili. Domi. Halo Akbar. Balik ah. Keng. Antar ya. Engke diantar lah. Ieu mah nya. Kare tong poho antar kata urang era di ditu kumaha. Lieur aji kah. Antarnya orang balik kala erek minahkeun do mana. Lieur Ayo mang. anjing doma makan domisili nya apa? Lieur udah teh.